MIA. Sakedapan pangitan balik ayat tradisi. Anu insya Allah pangitan mengayoge ngagaduhan grup calung. Oke balik sana rumping kali ya. Tresna mekar iya di dago pakan tuker pahet janji bakal sauyuna tepung-tepung jajantung rejeng jajantung awor jadi iji garun Ricit nak manu jeng seorna angin melit asti ngahaliri oyak nadahan musikin remapanan ayi. Langgengnya tel na ingetan jek beja dago pakar ngarekahan jek beja cena jek beja dago pakar ganti ngaran kuring waca ngahaja bukan angin wasana pikeun sora pangbejakeun kaguha nu basa eta jeung manehna lempang bapai kaendahan adon nginum kopi geura nyangakeun ieu. Tresna mekar ye di dago pakar nuker paheut janji bakal sauyunan tuh tingali tepung rempuk jajantung jeung jajantung kan awor jadi